Meujeuhna wayah kieu ngopi ya. Nah. Nah. Nikmat. Eh. Mantap kieu ya mah kopi teh ya. Oke, coba ududna awang asana lagi. Duh. Rasana bener ya, udud naon ieu? Mahal sih kayak udud ya. Bang. Si Neng meuli di mana? Udud ada nikmat ieu. Nungguan si Engkuy tah ka dieu can datang keneh si Sengkuy teh. Aing mumpung usum hujan ye sawah tah dipacul. Mun teu ngaberok eta lah. Macul mah geus kamari teh. Tinggal diberok ye caina. Tinggal dirarata. Alaan belutna manehna mah panjelema teu boga. Karunya lah keun bae tah. Lumayan yang asak-asakaneun pamajikanna. Can datang keneh tapi si Sengkuy teh ka mana nya? Neng. Neng. Tah, Bah. Bade naon? Kade sakedap, Neng. Bade naon, Bah? Lain, Neng. Abah teh rek nitah nu ieu si Sengkuy ka sawah. Nitah pang ieu cai di sawah, mana rek panen. Ke Neng ka warungnya meser kuehnya. Nya, Bah. Nya antos atuh Bah nya. Bade ka warung heula, bade ngagaleuh. Bade nyandak artos nu di ditu di handapeun bupet. Oh, sok. Sok. Kade, Neng. Tong lila-lila nya. Nya, Bah. Nah. Soalna bisi ka dieu manten si Sengkuyna. Ya awewe euy. Iya kabeneran ye. Anak si Abah teh teh ieu. Bener geulis geuning nya. Ampun, ieu mah kembang desa teh bener uh. Kebeneran keur sorangan leumpang geus di mana ieu teh sigana nya ye. Diheurean heula ieu mah kuduna ye. Huh. Bener ieu mah. Diheurean heula ieu mah ye. Neng, Eh, si Akang meni kaget. Tas di mana Neng teh? Ini asa makin geulis wae. Tos di warung, Kang, ngagaleuh kue di piwarang ku Abah. Oh, terus di warung? Kala Neng, abah naruh ka Neng uwi. Ya, ari ieu jadi naon? Jadi jempol. Bener. Ieu? Jadi telunjuk. Bener. Ieu? Jadi tengah. Bener. Ieu? Jadi kelingking. Ari ieu? Jadi manis. Salah atuh. Gening salah. Aku jari manis. Ya, Ieu emang mah jadi manis. Namina jari hungkul. Nah, Sabab manisna teh saya di Neng. Ya, mami Bisanya, anya Neng. Ih. Kalakah mangkat geningan. Neng mah geus capek-capek ngagombal teh nya. Aing mah. Tapi lumayan geus lah. Menang lah. Menang senyum manehna. Aduh. Neng saoda aing lope-lope. Aduh. Geus teu katulungan si Neng, ampun teuing. Mangkuy I love you. Aduh. Muah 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 I love you. Tos, Neng. Tos, Bah, ieu kuehna. Tas simpen kuehna di dieu lah. Paling dieu tah. Neng beresan heula itu we. Eh, ka mana si Sengkuy teh dititah teh? Can datang keneh wae. Huh, aing ngaburu burit beureun ke ngagawean manehna. Betul, Bah. Iya. Mangga, mangga. Eh, eh Kang, kadi kadi kadi. Pulang, Bah. Rek ka mana? Bade neangan pagawean. Nang pagawean? Heeh. Pagawean kelak. Bosen lah di imah teh. Heeh, nungguan si Abah teh keur nungguan si Engkuy. Ditah ngecek cai di ditu anu ka sawah lancar teu. Kalian macul tapi macul mah geus. Mana daek teu dititah ku Abah? Macul. Atau lain macul maksudna ieu cai ningali ngecekeun ngecek. Bersih. Ngecekeun cai bisi ieu macet karena sawah teu ngalir bisi kapendung. Ayolah, Bah. Daek, Daek. Daek. Ya geus saya daek mah. Ya geus ka sawah Abah ayeuna. Anu deket Mang Somad nya di handap pokona anu encan dipelakan eta sawah Abah. Ya. Gampang ke dikulian ku Abah. Ke ku Abah ditangantiran si Neng, dahar mah ditanggung ku Abah. Mohon. Ya. Nah, ayeuna atuh nam itu pangecekeun heula, cai. Nyantos atuh nya. Hah? Nah, tuh di paling itu. Mohon. Ya. Karunya budak teh. Eh. Meureun teu boga duit. Tadi nitah si Sengkuy, eueuh si Sengkuy teh. Untung dia ya budak tengah liwat kah ngomean. Ah. Gerimis hujan deh lah. Ini meuli naon kue? Oh, heeh. Keun. Yang susuguh meujeuhna lah. Kebenaran ya guys, Abah keur cicing. Urang teu boga duit, sugan we si Abah mere ah ka urang. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya naon maneh? Bade ngereng ngamen, Bah. Ngamen? Nya, Bah. Ngalagu? Nya, Bah. Emang bisa? Bisa, Bah, sakedik mah. Eh, bisa masuk coba. Yang ngadenge Abah. Anjir, kata gayana kuat gitu. Coba nyanyi nak. Ah, geus aya wae ya. Kalau ku seorang diri, Bang. Hanya berteman sepi dan angin malam. Anjing, stop, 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 stop. Teu ngeunaheun. Alah, lagu nu kitu mah atuh budak leutik ge bisaeun. Sing geunaheun lagu My Heart, My Heart. Apal teu My Heart? Nyaho teu My Heart? Teu apal, Bah. Anu kieu My Heart ngapung luhur jauh di awan-awan. Apal teu? Teu apal keneh? Teu apal, Bah. Ah, aing mah euy. Naon atuh laguna? Oh, lagu ieu naon teh anu ngaran teh? Cingcalomen, cingcalomen, lain, Abah Bah, resep cingcalomen, lain. Cingcalomen nu nyaho. Cincang keling sama. Lah cingcalomen, aing mana nyahoan Abah cingcalomen, lamun teu Iraha diganti na eta? Ngaran cingcalomen jadi cincang keling nu kumaha coba sok. Sing geunaheun bro Abah, tong nyieun kesel Abah pokona mah, sing geunaheun. Cincang keling manuk cingkeng sindeten. Anjir laguna mah teu geunaheun. Duh, aing. Oh, Abah bisa tuh. Geus lah, mangkat mangkat teh sia. Wah aing, mun teu mangkat, ya mangkat teu. Ku aing budak teh ngaganggu wae. Mangkat si jauh. Sagala rupa nyanyi pira nu kitu baheula ye vokalis ye kieu kieu ge urang teh lah aing nu kitu nyanyi teu garanaheun kitu ketek. Nurutan eta meureun nya anu dina TV-TV YouTube teh ya meureun suarana buat ti ngeprank kitu nya. Anjing ngeprank sigana nu bieu teh meureun. Ah seberat teuing ah. Oi Neng. Aduh. Neng, ka dieu Neng. Neng. Tah, Bah. Ka dieu, ka dieu, ka dieu. Heh? Eta kue anterkeun tuh aya si Amang, si Akang tadi ngaranna teuing wawung ngaran po ngaranna Abah teh. Keur ieu keun cai di sawah, keur memener cai. Oh, muhun. Anteran nya Neng nya? Nya. Iya, Bah. Heeh. Candak pasian karunya bisi teh acan mam, capek. Tuh di sawah Abah nu ditu teh dekat Mang Somad nya. Oh, nya, Bah. Heeh. Ah, nggoler heula lah. Aduh. Kan si Neng lah ngagoler heula. Lah. Bedang paregel lah. Geus angger ah. Eta mah cai geus ngocor. Geus pinuh sawah lagi. Masih cai. Halus deh ieu. Akang, Kula Neng. Ieu mam heula pi barang ku Abah. Oh, nyamun. Ieu. Kula puas heula. Pi Kang. Cek, mam heula. Tuh nuhun pisan Neng. Nuhun, Kang. Anjing. Eta saha budak? Asa wau awena. Duh, wawanian budak teh eta. Kasih geulis anak si Abah teh ya. Aing ge geus tahun-tahun can wani duduan kitu. Di anak si Abah, da si Abahna galak ka aing teh teuing kunaon. Ampun wawanian teh nyaho aing saha meureun, goblok teh budak teh. Jing. Wah, urang salametkeun si Neng meh aing ka kumaha si Abah teh ka aing bisi terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Si ada apa gitu. Wah, aing urang bere pacaran budak teh tuh man goblok teh sia. Neng, awas Neng. Neng, awas Neng, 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 awas Neng, Neng. Eh, naon Kang? Ah, sia tolong cekan ieu Neng, coba ayo. Tolong sia. Akang, Kang, Akang. Akang. Akang, Kang. Eh, naon Kang kita ya. Aduh. Ya, anjing. Kamu kok aing ya. Anjing ya. Eh, naon? Duh, kumaha nya? Teu beja ka si Abah. Bah, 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 itu aya nu garelut. Di sawah. Di mana nu Di gelut? sawah, Bah. Di sawah mana? Di sawah Abah. Sawah Abah. Nya. Nu gelut aya oge eta titah merancai. Nya Abah si Amang ajang sareng si Akang. Si Amang si Akang. Saha Nya sih? duka. Kela kela kela. Di mana di itu sawah Abah? Nya, Bah, Bah. Sawah Abah pakai gelut, lain pakai gelut, pakai melak pare sawah Abah kuduna. Bah, mana coba itu tuduhkeun? Bah. Ah. Tuh bah di ditu bah. Tuh, Mana? itu si Akang mah tuh bah. Aduh, Tuh bah. lalawora. Geus nang di dieu. Bukan, bukan. Ya bah. Lalawora, budak teh kunaon saha tuh nu garut. Aing macem-macem ya. Teu nyaho saha abah meureun. Lah. Aing. Ah. Ah, naon? Ah. Eh. Eh, eh, eh. Eh. Eh, eh, eh. Alah. Ah, eh, eh, eh. Udah, naonan ieu? Aing mana naonan? Gas, gas. Ayo, coba deh. Sia, aduh. Aduh, aduh, aduh. Ayo, naon itu mimitina, ayo, naon? Ayo, naon? Eta bah tah. Mere si Neng anak abah. Si Neng kumaha? Kela, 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 kela. Diuk, diuk, diuk. Diuk. Diuk, diuk, cek abah diuk, diuk. Kalau torki ya abah. Ya kumaha mimitina? Sia bayo, dua anjing si Neng di dieu. Nanaonan? Hah? Bohong. Kela tuh hiji-hiji. Aduh, capek ya. Geus kolot ya. Hiji-hiji. Si ieu, dua anjing anak abah si Neng. Si Neng. Urang emang tahun-tahun tuani kitu gawe di abah. Mana emang? Ari eta akang kunaon? Yang emang teu ngeunah. Ah, ya mah, jangan lupa cicing, cicing ya. Alah, aduh, aduh, lesang. Ya, loh. Samping abah ya, aduh, aing mah anyar. Anyar keneh. Ieu teh mimitina kumaha? Anak abah nu geulis. Oh, si Nyai, si Neng kunaon? Dua anjing sia di dieu kunaon tah? Heuh, maneh atuh kunaon dua anjing si Neng? Kan dititah ku abah teh ya. Ngagawean sawah neangan cai. Ye, heuh dititah ku abah pan neangan cai tadi. Urang ge emang tahun-tahun bah, urang teu tarima bah, urang bogo ka si Neng ti baheula. Urang ge teu tarima bah, jojol nonjok. Hah? Jojol, ieu teh nu mana? Abah jadi bingung. Kieu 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 kela kela. Ieu. Oh, kieu kieu ge caritana. Maneh. Tadi kan abah terek nitah maneh kuy. Sabab maneh eueuh wae ieu meneran sawah ieu abah ieu ayeuna geus dicaian ieu ku si Ujang ieu. Tadi kabeungaan keur neangan gawe karunya manehna teh. Dititah ku abah kuy. Dengekeun lain kabogohna lain. Oh lain. Lain geus boga pamajikan ieu mah. Sugan teh urang ada teresep ningali si Neng. Aduh, ente mah salah. Ye, abah ge sabenerna mah. Teu nanaon lamun misalnya si Neng mun resepan oge ka engkuy teu masalah ngan ieu mah salah ieu nya. Ieu mah tadi dititah ku abah, tadi narek dititah ka engkuy. Jadi aduh capek. Cuman engkuy eueuh wae nya geus nitah si Ujang ieu kabeneran keur teu boga duit kuy. Manehna keur neangan pagawean nya geus dititah ku abah titah si Neng nganteuranana lain bobogohan lain. Aduh, Mantakna tong sok eta wae. Aing mah nya. Jojol-jojol nonjok we. Heuh geus jang hampura eta. Engkuy ente minta hampura lah. Urang teh geus gawe capek tadi. Heeh, jadi kieu. Geus minta hampura. Ya, hampura aing lah. Hampura. Duh, hampura ya jang nya. Muhun bah. Kuy, kade ieu. Ya bah. Hirup mah ulah ningali juntrungna kuy. Ya bah. Aduh kudu ningali deui ah. Ulah bug-bug termakan emosi. Ya bah. Aduh, jadi nah urang teh kudu apal. Jadi kudu tong ningali sisi depanna wae, belakangna, tengahna kudu kaciri. Ya bah. Yang geus ayeuna mah. Gerimis rada gerimis nih. Ieu geus beres ya? Tos beres bah tuh. Alhamdulillah geus beres si Neng tukang minum. Ayo uang balik weh, ayo. Ayo balah tong diris. Ayo. Ayo. Oh, beres, Bang, beres, kumbah. Yuk. Malah garelut di sawah teh. Si engkuy salah. Ah. Sangana si Neng bobogohan deh. Capek. Jadi ngeluh capek di sawah. Paregel, paregel keneh. Awak. Cing cangkeling manuk cing keling si datang. Kurang ajar. Aing sok sia mun balik deui. Ngaheureuyan ka abah. Aya pangamain kos kitu. Geus nyaho laguna cing calomen. Cing cangkeling cing cangkeling wae. Geus nyaho cing cangkeling mah cineten moal bisa nyanyi. Ah. Alah. Aing mah macem-macem wae. Dek ayeuna mah lain mah ka sawah itu urus sawah. Ah. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita habis syuting. Syutingnya mantep banget, sampai dingin-dingin, Bolokan penama. Sampai bebolokot. Ulah hilap tingali di channel acara mah. Nah, pasti rame ya filmnya ya. Atur nuhun, nu sering lalajo hampura rada telat nih. Nuhun. Episode 4 siap tayang oke Kacugar Cinta. Pokoknya tunggu aja. Tuh, tuh baru tuh. Tuh, gulanya. Tuh, coba. Tuh. Aduh, wan sampirkeun ya kesan-kesanna kumaha mereka. Aduh. Yuk, bro. Ayo. Empat. Gerimis. Gerimis. Hujan, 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 hujan. Halo, halo. Gimana nih pengamen nih? Aman? Pengamen jalanan. Aman. Di kota mah. Hah. Hoream ngamen teh. Loba debu nih kayaknya ka sawah. Ka lembur ya. Heeh, loba mojang-mojang. Loba mojang. Loba tempoe nana. Tempoe nana. Gimana kesannya? Mantap? Mantap. Mantap. Lanjut lagi, lanjut. Kita lari-lari. Lari lagi. Lari. Aduh. Yuk, set. Kita naik mobil. Set. Oke, gimana nih kesan-kesannya, Neng? Hah? Untuk setting hari ini gimana kesan-kesannya? Mantap? Mantap. Oke. Pokoknya tonton ya. Jangan lupa tonton, di, like, comment, nah, subscribe. Di channel apa? Acara Mah. Oke. Punyanya siapa, orang mana? Orang Pasaman Kidul. Pasaman Kidul di kabupatennya mana? Kabupaten Purwakarta. Ini sama kita nih. Oh, hujan. Bareng Mang Kuy. Gimana Mang Kuy? Bung lah. Mang Kuy. Oh, Kuy sombong. Mang Kuy badannya seterek ya. Oh. Aduh. Ini ada pokoknya capek banget deh. Yang pastinya selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi. Kembali lagi. Ada yang belum? Yang belum? Mana? Oh, ini anak kecil. Gimana nih pesan kesannya nih? Mantap. Jangan lupa apa? Subscribe. Ya, tonton di acara Mah. Acara Mah, oke. Lanjut. Sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beneran ya mah? Beneran. Mau sekali kali deh ya. Oke.